Di lembur ieu lamun jelema anu maot disalatkeun di mana? Anu maot di lembur ieu disalatkeun di mana? Oh, aneh. Ai keur hirup taraka masih. Tadi geus maot panghareupna atuh. Heueuh sama mah dihareup. Batu narangtung ngagoler. Begitu datang mayit karpet teh ngomong, "Amang, ka mana wae?" Jadi saya sama ka masjid teh sakali we bubuhan maot. Suami bekerja, istri yang baik berdoa. Mun salaki dagang pamajikan duha, mun salaki ka sawah ngamparkeun sajadah, mun salaki usaha ece usali, itu wanita yang baik. Mun salaki eueuh teh momotoran we momotoran, momotoran. Tok sia darengekeun sia dengekeun nu sok momotoran sia. Salaki eueuh teh cicing lain warawiri gudag gini OTW we OTW OTW. Aya ada ayanya. Ya masalah ki eueuh teh ngarariung arudunan nyen sebelah.